Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping, wilujeng Patepang di channel Mang Cek. Mudah-mudahan sedayana aya dina kasehatan, kasalametan, sareng aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dina kesempatan ieu simkuring bade. Naon atunya? Bingung atuh nyaritakeun naon teh. Pokoknya mah kitu lah anu acan sus no subrek subrek lah garing sasapu cung sahanu apa naon artina sasapu sasapu titik-titik batas desa Nagasari yang suka menak dan mah maju lah weh maju wah bari gejelak-gejelak oke dah hampura ya udah make kamera biasa coba tuh make stabilizer jeng nu sejena lah ting bahasa ayo nama ting tarar apa tuhnya ojag-ojagan bae dah urang ieu mah lain araranjeun lain dararia sok leumpang di leumpang dan leumpang leumpang anjir ka motor ruas tah ieu ieu penampakan ya oh mah karung ieu merenting reka sawah ting reka mana itu tak apalah si abah kemana bah kemana bah tong tanya lah karena si amang mang besi seberapa sekilo itu kadon seri